Baik, biasanya budak letik wari mah dari mah baik. Mainan HP baik. Diaran tep baik ku kolotna. Dan diaran tep baik kak. Gugu kolat kuari mah. Mararang kana ulin rata-ratana. Oh padahal mah mending ulin aing mah daripada di mah openan HP mah. Yang penting waktu sholat, waktu ngaji. Emang mending ulin jing. Yang penting waktu. Tapi yang jauhnya kalau kuari mah ke anak demi anak ulin openan HP baik di imah. Padahal mah eta suatu saat mah ke anakna bakal ngalunjak ka indungna tanpa aya nasihat mah. Komo eta segala diturutkeun ku indungna. Dan mah bener kalah ngalunjak ka indungna engke. Pokona mah bakal aleman bae. Eta anak biasa diturutkeun ku indungna. Henteu. Eta menyiksa jeung ka anak. Nyapai kos kitu mah lain karunya. Alah, ari indung karunya ka anak mah. Amun anak mapenan HP, sabot. Teu ngaji, sabot. Lain anak ceurik. Teu boga kota diturutkeun bae. Alah, kolot kuari mah dibalik bae. Anak mapenan HP diantep. Teu boga kota dibelikeun. Giliran anak ogah ngaji. Oga salat mah, kolotna ngajar dog bae. Kumaha meureun. Akhir zaman cek aing ge pai. Aing mah mikiran kana eta amun anakna teu bisa ngaji, kudu jasa eta indungna. Lain kadungdung deui pai, can kedasan bae kuari mah. Karasana mun geus ripu indungna. Yang mun geus anakna bodoh. Budak-budak pada sekolah baepan. Rata-ratanya jelema kuari mah indungna ngabodokeun anak. Pijit. Buah coklat. Mana jing? Mana? Itu sakman. Anjing atau buah koneng. Buah coklat. Kan gitu coklat. Ngarang bae. Ala gerik. Bisa naik anjit. Majing maneh mah. Bugu aing nitah kana maneh. Yaulah. Engke jingjit. Ayo. Opai, kadang-kadang anakna anu deugeut. Kadang-kadang eta ge. Kumaha indungna kabeh ge. Awas sih. Ngobrol kenal eta budak. Bisa sih kak. Hese jelema kuari mah. Woi Upin, keur naon? Kerdahar mang. Kerdahar bae. Naon mang? Itu pai, rada kepo bae yo sauti. Keur naon? Teu mang kedengar bal bae. Nanya maka saha, nu ngajawab mah saha. Terus nek naon mamang ka dieu? Itu mamang maneh nanya bae. Nanya naon lah? Ndek nanya bae. Nanya naon? Nanya. Nanya naon cakmat? Nanya. Nanya naon gitu mang? Nanya naonnya kawan.